Aduh, jeung jeung hujan, sendal pahili, anjis di mana? Iya, aing neangan sendal ye pahili. Mana tuh? Eh, Mit. Neangan sendal aing pahili euy. Tuh. Sendal pahili. Heueuh, euy, aing bingung di mana heueuh. Anu mana sendal pahili? Iya. Emang orang mana pahili teh dulu? Asa teu nyambung lu kanu orang mana? Iya sendal pahili, sendal. Eh, pan sendal nu pahili. Heueuh, sendal pahili. Ke orang mana pahili teh? Astagfirullahaladzim. Di mana lu jelema pahili? Maksud urang teh ieu sendal urang pahili. Di mana aing bingung neanganna? Kan pahili mah berarti tangan apa tuker? Astagfirullah. Hei, cepengan. Cepengan. Nah, makanya ditanya Cepengan. You know, apa you know ya? Ieu mah sendal. Tah, mana ngobrol jeung sendal? Lieur aing ngobrol jeung mana? Ai pahili mah mana? Teuing tanyakeun ke sendal. Di bejaan pahili mah tatangan apa tuker si Adul kumaha? Iya, sugan mah.